Si anjing. Sugan teu moal nyusul. Aduh, pada ditinggalkeun ku elep teh goblok ya. Alah aing. Dari nama hayang tenang hirup teh aing. Datang sia mah asam lambung naik deui deui. Wah balik anjing ah. Hah? Kunaon kunaon anjing ti baheula ge pan apa budeg anjing teh. Wah teuing cager. Ah, nepi ka kiamat ge moal cager-cager. Ceulina di beton jeung goblok. Iya. Alah ketek ka aing nanya. Kumaha? Saha nu maot anjing. Klasik anjing teh. Bapak maneh maot ubaran ku tutut. Ah. Hakan tutut jeung balongna ku sia. Wah, geura tempo geura. Budeg jeung goblok eta resep aing tadi. Nyangakeun si mah pangabaktos Gusti Ditarima. Ulan tuh cek aing oge. Cek aing.